Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun, wilujeng enjing, puji sinareng syukur urang dugikeun ka Allah Subhanahu wa taala. Rehna urang tiasa patepung lawung dina acara ngaguar pangajaran basa Sunda nggoning nyang hareupan Bang Balu COVID-19. Nu baris dipidangkeun ku tim pangjejer di MGMP BS SMP MTS Kabupaten Garut, nu dijomantarakeun langsung di SMP Negeri 2 Garut. Alpukahna gawe bareng MGMP BS SMP MTS Kali Disdik Kabupaten Garut. Dina dinten ieu jejer acara anu baris dipidangkeunana nyaeta ngeunaan bahan pangajaran basa Sunda pikeun siswa-siswi SMP MTS kelas 8 semester 1 anu ngawengku 3 kompetensi dasar. Dinantos saderek tumaros bahan pangajaran naon wae nu baris dipidangkeunana, kumaha carana sangkan urang tiasa maham kana eusi eta pidangan luyu sareng maksad tujuan nu ngajanggelek dina kurikulum basa Sunda. Pikeun ngawaler eta patarosan sumangga urang sami-sami Bandungan kalayan gemet pidangan salajengna. Wilujeng nyaksen. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mugia hidup sadayana aya dina ginanjar kawilujengan kalian teu waleh-waleh urang muji syukur ka Allah Subhanahu wa taala masih dipanjangkeun yuswa dugi ka danget anu ayeuna. Sarengsana hidap nitenan ngeunaan pangajaran dina lawungan minggon anu kamari atos dibahas ngeunaan wangenan jeung ciri-ciri karangan deskripsi. Tah dina lawungan anu ayeuna hidap baris diajar nangtukeun bagian-bagian paragraf dina karangan deskripsi atawa struktur karangan deskripsi. Karangan deskripsi dibangun ku 3 bagian, nyaeta paragraf bubuka, paragraf eusi, jeung paragraf panutup. Paragraf bubuka eusina biasana maparkeun pangwanoh materi anu baris dipedar. Paragraf eusi medarkeun naon-naon anu rek ditepikeun ku pangarang. Paragraf panutup biasana dieusi ku kasimpulan tina sakabeh eta pedaran. Satu tasna hidap ngaregepkeun pedaran tadi, pek ayeuna hidap jawab pananya dihandap. Aya 3 bagian dina karangan deskripsi. Cing jelaskeun ku hidap naon wae. Nu kadua, dina lawungan anu kahiji hidap maca ngaregepkeun karangan deskripsi Kampung Dukuh. Cing ayeuna ku hidap ringkes deui karangan eta sarta bacakeun hasil ringkesanana hidap sewang-sewangan. Rupina sakitu ngeunaan pangajaran karangan deskripsi anu mudah-mudahan ageng manfaatna oge hidap tiasa nyawalakeun dina sagala rupa pancen didugikeun. Cag sakitu wae. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saderek sapara kanca, rupina sakitu pidangan anu tiasa kadugikeun ti reng-rengan MGMP BS SMP MTS Kabupaten Garut. Mugia tiasa katampi pikeun nambihan pangaweruh urang sadaya. Nggoning ngaraksa tur ngariksa titinggal karuhun urang. Mugia aya mangpaatna kanggo urang sadayana dina mayunan hirup kumbuh sadidinten. Hapunten anu kasuhun, bok bilih salami ngadugikeun aya nu teu sapagodos. Wilujeng kantun, wilujeng tepang deui dina waktos kali jejer materi anu benten. Cag simkuring amit mundur pamungkas sanggam wabillahi taufiqi wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bahasa Sunda Nanjung Sawas.